Naon sababna engke masa badak terjadi kiamat, sabada bumi geus dibentangkeun, sabada bumi geus diganti ku bumi nu lain. Ongko dilegaan tapi naon? Heurin. Tempat oge manikot sapaseun keuneng urang, sapaseun suku urang da heurin teh ya. Sabab loba makhlukna engke mah. Henteu cara ayeuna. Ayeuna mah kan nu lahir aya, nu maot loba. Terus kitu. Kapan jeung nu maot deui? Nya. Jadi loba. Aya nu lahirna, loba nu maotna. Aya are ayeuna mah nya. Wadhahirul ayati annal ardo tumadu ma'abaqaiha. Walaisa kadalik bal tubaddalu bi ardin ukhra. Ari cek dina ayat mah bumi ieu cenah anu dinaonkeun teh dibentangkeun, dibeberkeun, diluaskeun. Padahal mah memang diluaskeun bumi na ngeun lain bumi anu ieu sabenerna mah. Engke teh. Nah intina mah kitu we lah. Engke mah bakal aya palataran bumi palataran anu lega daripada bumi nu ayeuna. Tapi sok sanajan lega bumi engke sabada kiamat daripada bumi at palataran anu ayeuna, tetep hareureun engke teh. Sehingga tempatna ogen urang teh boga tempat hanya sapaseun suku urang pasasedek murnya. Wih, waasnya coba bayangkeun. Tah da sadayana oge bakal naon? Ngalaman. Teu si A teu si B kabeh we bakal naon? Ngalaman. Tah eta perjalanan urang anu can ka sorang teh nya. Naon wae urang teh nu bakal ka sorang teh maot. Maot heula. Urang teh ayeuna teh di dunya tuluy maot. Tuluy aya nu geus maot teh aya nu meunang siksa kubur, aya anu meunang nikmat kubur di alam barzahna teh. Tuluy kiamat heula nya. Tuluy baas. Tuluy dihisab. Ayeuna teh anu dicaritakeun dina ieu ayat teh. Tuluy tos dihisab teh ditimbang amal, mun tas sirat asup surga, aya nu asup neraka. Kitu perjalanan urang teh panjang keneh. Da endingna teh engke aya anu di surga, aya anu dina neraka. Mudah-mudahan mah urang sadayana sok sanajan teu pantes disebut ahli surga sabab urang mah jelema anu loba dosa, tapi da naon urang teh moal kuat nandangan siksa neraka. Mudah-mudahan sing disalametkeun tina neraka diasupkeun ka surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin.